Sri Antosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah. Aduh, iya aya tugas nih Poje. Aya Ya itu sebutnya teh naon manajer teh nya. Si mama teh manajernya. Tah disarankeun ka Pak Uje mun hayang hibur Poje. Urang hibur we nya. Hibur we urang. Oge meureun ka wargi-wargi ya. Ngaturkeun wilujeng ieu. Ya teh si mama mugi we meureun ka wargi sadana biasa ngadangukeun anu ala kadarna mun si mama teh nya ye aki-aki wungkul mun dihibur ku sabab sekedap di mayunan bentar baru nya mah panen eta itu mapag mun kitu tah rupina was supados teh nyampal pentingan aku sepoje mangga ieu ku sabab kaserenan ningin itu ku pangarsanya manajer mama Ehin berenang mangga poje urang ku Sri Antosan we Antosan tahun barunya mangga ulujeng Pak Mama. Wilujeng ngadangukeun ieu ka warga-warga urang teh dicakeun aya. Geus junjunan urang paanggang teu samer pajauh tina tetepan tapi naha mama duriat mah geuning maske miharep ulah rek pegat sing panjang tari durian geus lawas junjunan Sri Antosan kitu cenah Pak Uje Kitu Pak. kekalis sawangan dina lamunan Buka ke depan lamun Pak. tapi duriat manasket batin tetep babarengan Tapi ya batin Bapak. Iya. najan kahalangan jungkran sagara pauje Ulan. Harus gitu. Aja aya nih Pak. duh junjunan masing percaya Rasulah ngarasa cang saya abdi rek tetep gumela satia salami sugan baik katarima pangasih abdi nu hina najan urang ayeuna geuning paanggang Rodang pas. ulah ngajadi bang balu sarira urang rek Ulah, Pak. ngeluh Jawas ada Pak. ulah mun sewang nu gensa
sanajan urang panggang pulangkeun ka paningan sing sabar silih antosan mangga paemen kapayun ya diaturanan ya kak si mama manajer ya aduh oke teh hilap itu keluarga-keluarga kita biru caket kakek-kakek nenek-nenek we yuk aduh ngalakacer ya deh nah sepoje aduh ayahnya geus lawas junjunan urang panggang teu samar pajauh tina tetepan tapi naha duriat mah geuning maske miharep ulah rek pegat sing panjang tali durian geus lawas junjunan silih antosan tekalis semangan dina lamunan tapi duriat manasket batin tetep babarengan najan kahalangan jungkran sana rek diojayan duh junjunan masing percaya Rasulullah ngerasa sang sayang abdi rek tetep gumela satya salamina sugan bae katarima pangasih abdi nu hina najan urang ayeuna keuning paangan ulah ngajadi bang-bangu sarira urang rek ngeluh ulah wancewang nu gensan sanajan urang panggang pulangkeun ka paninengan sing sabar silih antosan